Halo, opening gue maaf, opening gue biasa aja. Hai semua. Yo, halo. Baik dari channel Sunda Genep 2. Ini kalau skill. Mau. Bagaimana di channel Sunda Genep 2, jadi dina konten kali ini orang Ngopi basreng. Dina konten curhat capruknya. Yes, kembali deh. Jadi konten curhat-curhatan Anu ngacapruk. anu bisa ngecapruk, bisa Gelal-gelal lah cuma. Oh nama ya curhatan anu bakal Di koridor. saeutik gedena dibere wajangan anu mantap Bisa. bisa meureun membantu meureun bisa Alhamdulillah. alhamdulillah meureun lamun teu ngabantu hampura meureun lah Kembali lah ya ke ramean tuh. ieu mah spesialnya konten kalian mah Ayo nanya gitu. ya pertanyaan tapi dina konten hiji ayeuna mah ieu ngan seorang gitu ngan hiji nu nanyakeun Kan bae saeutik asa bermakna. Entah bisa ada nurutan kostiar disebutkan karena sok mau ge teu naon gitu. Ya mah anu ngadain yang spesial dibahas gitu ya gitu. dibahas sih mah jadi satu orang sahiji konten ieu pertanyaanna Bisa urang. Ya langsung wae Basreng. ke hijinya Kudu dorkeun guys. tuh Anjing banget. jawab ya. Sempat benci tapi rindu, ingin cuek tapi gak bisa. Nice. Sempat benci, Tapi rindu. besak. Gimana dalam sebuah hubungan? Lain pertemanan Lain pertemanan nih mah sebuah hubungan entah pacaran entah apalah dalam sebuah hubungan anu memang rumit jika nate rumit. Sempat benci tapi rindu. kayak pernah geuleuh tapi rindu sono. kayak apa ya? Kayak Inilah. apa? Heumeureunan rindu ku ieu na meureun. Lamun ku minang pes malah. Jadi benci we pokona teh terus teh pacuek-cuek tapi rindu Gitunya. Aku mantap. terus ingin Hayang cuek. hayang mah cuek tapi teu Teu bisa Besak mungkin. pakarna kumaha ya? Adi heula lah. Jadi Pada dipikirkan itu teh gitu bisa. Sempat benci tapi rindu, ingin cuek tapi gak bisa. Menurut saya Mediator kali. mediator sekaligus inspirator. Saya motivator dan eskalator. eskalator Dan editor. editor rongkok. Saya Sansan Aditya selaku Sansan Aditya. Saya Kembali ke bumi. menyerahkan pertanyaan ini ke Pesa. Anjing. Paham itu paham memang Entah bisa lah. Bisa. Entah hampir ya. Kela. Sempat benci tapi rindu, ingin cuek tapi gak bisa. Eta mah mun dina ieu masalah percintaan ya. Masalah perbucinannya ya. percintaan Perbucinan. Bucinar. Ieu teh hal yang maklum. Hal yang lumrah. Komun marane mah marane mah. Komun maneh ya teteh aja si teteh si teteh. Komun tetehnya Terutamana untuk teteh. terutama teteh ieu nu mere ieu. Wajar gitu teh anjing. Wajar jeung emang sempat benci. Aku pernah benci, semua orang pernah benci. Tapi rindu emang semua orang punya rindu alay. Cuek tapi gak bisa emang. awalnya cinta tah Awalnya cinta eta. Lamun teteh resep nama kasih A itu, kasih A itu. Lamun diajak amang ke si A itu sok nama teteh teh angkat. Itu. Soalnya teh terus Amprenya ya begini. Itu mah. Ingin cuek tapi gak bisa. Nah, emang sifat manusia mah antara cuek
dan bebek rindu cuek sakedeng kan komonya anu masih dalam perbucinan peramatirannya beginner kan beda hari beda sikap ada beda hari beda sikap Dewa ibaratkeun mah awet raja. awet raja teh no aya geuning laguna teh kan Si awet raja. tapi keur teteh nama ya pesan ke tetehnya resep teteh ngurus kemang Alay, yang iya itu cepat iya mah benar versi urang lamun teteh resep ngurus kemang teteh sok lamun teteh ditita naon maksud teh hal anu diresep ku dirinya lakukan aja daripada tong dipati di pikiran teuing lamun enak mikiran cinta teteh wah cinta komo nanya kami mah gitu asli jadi lakukan anu resep lah ku teteh naon Lamun sakira meureunana. mungkin tah jawab dulu jelas Lamun tungtungna ujung-ujungna rindu lah. Tong benci-benci lah. Kayak ujung-ujungna mah lamun ujung-ujungna bakal rindu. tong benci gitu Tong benci. meureun mata teteh nanya ka dia itu berarti permasalahan menurut teteh mah serius gitu pada awalna rindu mah meureun tina benci meureun tah Bisa wae. Kan kembali deui. Kan intina mah jawaban mah intina diri masing-masing dengan diri masing-masing berenang lamun teh mah iya teh lamun teh mah hayang nya sok aya meureunna bukan lamun teteh resepnya ieu lamun pas sono-sono ngeumeureunan apa jawabanna pasti naon iya jeung menurut orang ya jeung daripada teteh mikiran karena ieu geus mikiran lain deui lah nu leuwih berguna teu keur bangsa teu keur agama teu keur jeung negara ge keur keluarga oge bisa terutama nama keur diri sorangan intina lakukeun anu resep anu teu ngarugikeun sorangan gitu sempat benci tapi rindu ingin cuek tapi gak bisa geus tong dibahas mending kena lakukeun anu teteh kudu dilakukeun tong dilakukeun anu teu kudu dilakukeun bisa ya teteh kumaha lain artina urang jawab itu teh jempe wae ya sok lanjutnya Lanjut. sakitnya kumaha ngadepin orang muna supaya mental kita munafik munafik supaya mental kita agak down kita turun Lesa sebenang mental Let's go. ngarana benang mental ya kumaha translatekeun ngadepin orang muna teh ye ngadepin orang munafik supaya mental kita gak down contoh nama dina sikap we urang dina sosial bisa cuek lah da omongan batur mah bisa jadi motivasi urang sangkan entah benar gitu mun urang bisa milih na eta bisa jadi motivasinya motivasi tertanya lamun ku urang dibawa anak-anak iri dan dengki mah teu bisa gitu ya kumaha ngadepin orang munafik tidak akan habis orang munafik tidak akan hilang di muka bumi ini dalam kurung munafik teh tidak akan pokoknya ieu mah jangan jangan munafik teh naon sih munafik mah kayak ide anjing ibu-ibu lain jadi munafik ibu jadi munafik mah munafik kan begitu maksudnya kayak jidan tak bahasa ibu lain munafik mah jadi selalu memperlihatkan kebaikan di depan tapi itu kangen ngejelek-jelekan jadi manehna teh ngadepin anak lain jadi manehna teh iya jadi aya dihareupeun ka semua itu kangen ngelewat ngaleng bari neke tak kita supaya mental kita tidak down berarti eta mah kudu dijarakan anjing jarakan lah tong selenting lamun misalna ieu teh babaturan mun ieu misalna babaturan nya jauhan lamun misalna
kajian jauhannya daripada diomongin. Itu. Yang lama balik kan itu. Step hiji meureun rada di jarak. Rada angangan ulah ini. Lamun ayeuna teu rubah keneh meureun stop lah obrolan jeung manehna. Nu sakirana privacy lah keur maneh. Supaya engkenan teu jadi bahan-bahan bahan-bahan kemunafikan oge. Manehna jadi kemunafikan manehna. Maneh lah kudu. Tah lamun kitu yang step 2 eta teu masih keneh berlaku berarti step 3 nu terakhirna naon jauhan los pisan. Los kontak. Dina cetana jeung manehna dina ulin, dina sosialna jauhan sosial. Tah eta kalau tetehnya jadi jeung ulah pati di pikiran teuing we amun mental ngameh mental. Sangkan teh jadi pikiran. Jadi pikiran. Emang jadi pikiran ada pasti nu kieu mah. Nya heureud anjing lah udah sudi. Geus bae lah. Next nya. Kajian jauhannya Ya teteh. Yo next. Tetehmu juga. Nu kadua, nu katilu. Yo nu katilu mah ieu rada. Angan. Gambaran pemikiran dewasa. Gambaran pemikiran dewasa. Gambaran mungkin gambaranna dina segala hal lah. Contohna meureun dina kehidupan heula berarti. Kehidupan heula lah. Dina kehidupan mah anu dewasa mah meureun teh bolonen. Bawa ke kedewasaan teh tidak diukur dari umur, bukan diukur dari cetukna huis, panjangna jangot. Panjangnya itu, panjangnya ini itu enggak. Sifat dan sikap bagaimana menjalani mindset. Ya, mindsetnya dalam menjalani kehidupan. Mun dina kehidupan. Berarti kumaha tah? Mun dina duit ya. Kudu pintar ngolahna. Nya maksud teh urang teh pan matak nyebut teteh teh berarti urang teh adina. Tapi nya mana mikir mana henteu pan teteh nanya ka dieu bagaimana. Mun tina duit, mun duit teh mahi. Berarti judulna teh pintar bijak dalam memilih. Asli. Bijak dalam memilih itu gambaran orang-orang dewasa. Milih bodina duit badannya. Kudu pintar ngamahi-mahikeunana. Saeutik kudu mahi, gede kudu cukup. Tah gitu. Gede kudu nabung euy. Terus dalam masalah encan kehidupan panjang. Pan eta mah karek deui. Dina masalah karek materi memilih yang buruk mana yang baik. Tah itu di meureunang memilih yang buruk dengan yang baik, bisa memilih yang baik. Jadi geus apa teh mun dewasa mah mana anu kudu dilakukeun, mana anu ulah dilakukeun. Jadi berpikirlah gambarana di nu kumaha cenah. Berpikirlah dina kehidupan samameh melangkah lah. Ya contohna kieu isuk-isuk. Iya geroheun. Ya awewe banyak. Ya geroheun. Babaturan ngajak ulin. Bisa. Tah didinya urang dewasa, urang sederhana itu nyalanya. Kudu kumaeulan ge geroheula urang langsung ulin, lamun langsung ulin meureun. Bolon eta mah. Bolon mah pan teu mikiran mikir. Kumaha. Datang kolot dicarekan gitu. Pan eta mah siat teh berlanjut cicing berugan. Cicing atuh cicing ting di mah. Cicing atunya. Next. Anu masalah percintaan. Geus eta kehidupan? Geus lah. Masih intinya mah bisa memilih lah. Mana nu kudu dilakukeun. Mana nu baik, mana nu buruk. Da sok sanajan naon nya? Sok sanajan sakolana dina. Aya sih sakola. Emang aya ngan cuman teu narep pasti. Cuman sok aya rata-rata nu sakola jeung nu teu sakola bahkan leuwih bajingan nu sakola. Tapi kumaha carana bisa orang memilih antara yang baik dan benar aya dina hati. Ketika salah mah hate ngomong salah eta teh. Tapi ngalakukeun. Hayo nya. Da pernah nafsu. Nah kadinya euy. Jangan birahi. Geus we eta mah sok. Yes. Dari pintar dalam memilihnya mana nu amun alus mereka dilakukan, amun butut ulah dilakukan. Eta dewasa. Dewasa sekali jawaban Anda. Dewasa sekali. Saya salut sama saya. Oke, nih dalam percintaan. Pesa? Percintaan. Mungkin
Di Dalam sosial media lah Ente lah sok. percintaan lah. Udah dalam eta tadi nu dalam Kehidupan sosial media kan. Sosial media. Sosial media jadi namun curhat ulang balik deh nya hayo we ngomong ieu. Bae, urang mau bosan-bosan soalnya urang rujin kan ka itu. Asli. Aku tidak. So, tina sosial media anu geus dewasa mah pasti kaciri alamun nyeun model lamun SWT mah. Nyeun SWT anu penting, anu kudu. Jeung amun aya keresahan dina jero hate teh kudu diluapkeun dina med. Oke. Tadi eta urang geuning goreng ke batu. Berapa ya? Anjing ngamun. Jadi mulah gitu. Mun disinghareukeun mah lawan. Ngakurungkung. Eta. Iri. Terus enak mun dina nang deui. Lamun misalnya baheula mun Facebookan apa? Mun Facebookan ulah sagala deui ieu lah ulah maksud teh lamun aya keresahan dalam hati teh cukup mun bisa mah diomongkeun dina diri sendiri. Lamun teu sharing ka babaturan atau ka kolot ai teh mah pastilah deukeut jeung kolot nya. Pasti. Ya, masyaallah. Itulah. Mesti teh ulah sagala diberebetkeun teuing lah. Jadi lah lamun kolot meureun aya meureun lah. Aya lah pokona mah Bisa dicurhatan meureun. Pasti jelema mah biangna masalah pasti aya masalah we. Lamun jelema mau masalah itu bukan manusia. Kiri. Itu kiri. Oke. Kok gak aya. Jadi mulai segala teh upload mau di-upload teh nya. Ieu mah karek sare wae oge sok dietakeun maksudnya dinaonkeun Jadi talung kena sombong euy. Heuh. Dina caption mah. Lain sombong nanti bahasa gaulna mah perfeksionis. Heeh lah dari Perfeksionis jadi gitu. mengeluh. Perfeksionis teh kumaha? Mengeluh perfeksionis teh jadi kumaha nya euy. Jadi beda, lain beda. Bijak lah, Bijak. cing bijak we. Nah, gambaran pemikiran dewasa dalam kehidupan ditamani hiji jadi bijak dalam bersosial media. Eta. Jadi gitulah, jangan banyak mengeluh. Jangan. Hadapi, rasakan kepedihanmu itu. Itulah kehidupan. Itulah memang boy. WhatsApp. Sad naik. Baca percintaan, atuh. Iya, ngadepin orang mana? Kemarin orang dewasa. Dewasa. Kemarin orang dewasa. Dina cinta. Segi percintaannya mungkin yo. Ya dina hubungan lah. Mungkin menurut mana mungkin mana? Aku juga. Gila, dina pertama mah urang ya pertamanya. Urang baca sosial media dalam bercinta, urang. Heeh. Sok. Baik. Sosial dina egois ya pertama heula dina egois. Ulah egois lah jadi pasangan malah. Pasangan. Jeung pasangan mah eta bakal cirina dewasa teh ulah egois. Jadi ulah kayang maneh we. Kudu dituruti teh. Jadi orang kudu memikirkan bahwa orang teh berpasangan. Jadi aya dua perasaan. Karena komitmen itu berdua. Iya itu. Jadi orang kudu bisa merasakan bahwa orang teh bahwa dina cinta itu teh aya dua perasaan. Jadi kudu bisa ngarasakeun lah kumaha lamun dewasa teh mah lamun urang kahayang mah kieu belum tentu kan bocah sih itu kumaha. Jadi dewasa. Jadi ulah egois gitu. Ulah egois. Ada lagi? Terus saling memahami, memahami bisa saling memahami kekurangan. Terus mengutamakan keinginan pasangan. Contoh. Jadi memenuhi keinginan pasangan. Memenuhi bisa jadi bakal damai lah. Contohnya yang positif aja. Kan positif. Contohnya cenah pasangan yang senal capit merek swallow tapi bisa teu. Itu pasti iya masalah problematika. Wayah namanya. Problematika dalam memenuhi keinginan kita nya. Namun model yang ulin. Gitu. Sok atau kumaha. Sok atau telepon. Gitu lah saling memenuhi, saling melengkapi dah itu memahami lah. Terus melengkapi benar komitmen itu berdua bukan bersatu. Bersatu berkomitmen lain bersatu komitmen komitmen lain ya. Komitmen itu berdua, bersatu itu komitmen.
timbal balik dari komitmen. Menurut komitmen mau bersatu anjing. udah salilana ge pan komitmen Anjing. Ayo studio ya. jadi pan komitmen mah suatu rencana yang dibuat oleh Berdua. dua insan jadi menyatukan Jatuhkan dia. lentur gitu dong geus ah sok geus lah beureun eta intina mah Jeung lamun dalam sosial media lah malah bobodakeun jadi nanti dina percintaan mah mun geus dewasa mah seperti Bisa enak teu ngechat bersosial media dalam bercinta yang dewasa. teu ngechat pas aya chatna gimana wae tuh gimana wae Nah, jangan sok enjoy. gimana wae Lo jangan sok asik anjing. jangan lah Ulah lah. Pan aing teh gawe Heeh, tah. jangan modal. Lamun lalaki Sia. teh lamun tira laki meureun kitu nyebutkeun kitu teh. Naon kemana wae kitu nya? Meureun aweuna teh keur nyetrika, lamun ti nyawe ka lalaki kitu meureun lalaki teh. Lain meureun lain lalaki gawe atuh euy. Berarti pemain HP terus meureun. Ngomong HP teh dah atuh jelas itu ngomong HP. Da bosan. Heeh. Lamun ana misalna teu kudu selamat pagi, selamat siang, selamat malam, selamat good Itu night. mah teu meureun euy can dewasa. Heeh, ieu kan secara dewasanya jadi ulah kitu anjing. Keur saria ya anjing dia, goblok. Jelas ya. di sosial media pemangnya itu Lamun enak ngajak ulin wae geus berapa kali-kali ngomong ya mun ngajak ulin wae gitu bertele anjing. Pan aya nomor WhatsApp atau nomor biasana. Imboke kumaha? Henteu teleponnya pas langsung truk. Lo Ayo orang kaditu ayeuna kitu nya. Geunahnya lain mah ti isukna wah jelas. gimana le? Masih lamun obrolkan anu penting ngumpul lamun da ngomong hayang ngobrol nu rada rame anu rek lebay mah mun paling lebih resep anjing. Asli. Seriusnya enjoy. Bisa ieu. Nonton. Skip. Gitulah. Jadi kalau loba chattingan ngetik jempol baru nyeri soalnya gitu. Ngetik kareunan Bisa PN-nya. bisa itulah PN. Bisu sia teh. Anjing. gitulah meureun dina eta mah Nah, maksudnya mun butuh karena teleponnya geus meureun atulah kitu. Da keukeuh pembicaraannya. Kumaha cenah lamun kudu teleponan nu ngapoe di. Aku bukanlah Superman anjing. Kalau kamu mintanya itu udah waktu itu mau bisa diserahkan ke mana? Karena cabaiku engkau juga butuh waktu. Butuh asupan dan nutrisi itu bisa lah anjing sok langsung terakhir itu dua deui masalah pertemanan dewasa dalam pertemanan Esa contohnya pas urang kieu ieu nya jang bedak sadayana kaum Adam kaum Hawa nu di kaler nu di kidul intina mah STT teh apa kabar teh halo dewasa dalam pertemanan nyata kudu lumrah dalam ieu non barang dahar lah. Wah, iya. Barang dahar. Contohna nanti si Adi eueuh aya di urang bagi-bagi lah. Oh, eta mah lalakinya. Lalaki urang heuh. Iya, lalaki pan cuma. Terus heuh bagi-bagi. Lumrah we barenya. Namun aya kasusah urang bisa jempolan. Insyaallah lah sangkan urang bisa Mandaing ke kasusah maneh. Tah itu. Perlu dinyamkeun, perlu mere-mere. Wow, sangat dewasa sih mereka. Sangat dewasa sekali ya. Asli mah lain hari lur. Terus mungkin pertemanan itu punya 1001 masalah kan? Heeh, tadi nama masalah. Dina masalah ya. Ngadepin masalah. Kembali deui cek aing. Jadi gitu. Melihat. Jadi soal mengenai masalah lihat tuh masalahna naon. Masalahna bahwa teh eta lah. Kabogoh direbut. Si eta nyeun salah. Nu basa ente. Nyeun salah. Tah urang ulah nepi ka si masalah eta teh nutupan kebaikan nu lainna. Sementara enak contohna lamun lain sakali wae nya mun emang minengge kembali lah ngan cuman lamun si itu salah teh ngan pikirkeun pernah naon. Tah eta. Jadi si itu teh mah nya enak karek kitu lain karek kitu lamun misalna masalah tina
satu kesalahan bisa menutupi 1000 kebaikan. Nah, eta. Ulah sampai kaki itu ulah sampai kaki. Jadi lihatlah sudut pandang lain. Sudut pandangnya bawa kan positif lah nya. Kamu awe mah banyak matana. Bukan banyak matana soalnya banyak liang gibah itu. banyak matana jadi bisa melihat semua hal gitu. Jadi bawa ke lelaki, bawa ke teman oge kan bisa. Bisa wae ke teman oge kan teman jadi teman jeung teman bukan bisa. Kan bisa gitu. Kecuali orang gimana teman jadi teman tidak bisa pacaran. Ulah nanti akunya cemburu. Berarti kita anjing. Gitulah. Jadi mengenai masalah itu ingat-ingat deui pernah benar baiklah. Terimalah dengan lapang dada masalah itu. Satu pesan-pesan untuk Anda, bukan teteh aja, lain teteh wae semua untuk kabehnya. For else anjing. Lamun masih kene kanu ngulik kata-kata marane euy. Coba ingat deui apalah arti sebuah kata-kata kalau tidak ada tindakan. Tapi apa kembali lagi orang tidak mengklaim bahwa semua yang kita katakan pernah dilakukan yang dikatakan kita itu benar. Tidak mengklaim bahwa kita juga sudah benar. Bahwa kita sarua bahaya. Ngan cuman ieu malah jelemaannya. Jadi pertanyaan maraneh oge jadi bisa menjadikan motivasi ke urang. Jadi lamun ketika orang maca ieu sorangan jawabanana nya intina mah jadi atuh bae lamun sorangan mah geuning kurang lah. Sieun. Jadi bisa jadi suatu motivasi oge. Jadi ku ayeuna pertanyaan kita urang ge bisa bertukar pikiran. Jadi nanti gitulah. Kita tidak mengklaim sama sekali tidak mengklaim bahwa kita sudah benar mengalami itu semua. Jadi supaya ulah aya bahasan ti batur. Iya bener ya anjing ya jelas ya anjing ya. Ka batur we ngomong kitu. Ai maneh cenah. Sia mah kos lilin anjing ka batur nyaangan maneh kaduruk. Eta. Oh my god lilin. Urang bung nepi ka aya kitu nya bahasan seperti kitu ti mana. Jadi mah kita mundur awas pliket. saling menguntungkan lah. Karena manusia itu didinya meureun ngirimkeun pertanyaan. Meureun barangkali mencicit teh itu nya. Barangkali jawaban urang teh masuk meureun alhamdulillah keuntungan urang kan. Konten. Gitu. Saling menguntungkan lah. Karena kalau manusia hidup sendiri itu tidak bisa. Karena mikirin konten itu berat. Iya. Dek nyeun itu batur geus nyieun. Nyeun konten ieu sieun pajarkeun nurutan. Keur mah jeung ieu PC ge di endorse kumaha ieu caritana aduh Gusti. PC gabut. Jadi meureun intina lah kajian kuliah kasar penting kesang halal. Topik sudah kemana-mana ya jadi Menjerat cabruk. Jadi meureun sakitu wae. Kasih teh ieu nya. Bisa rek mana itu Curhatan mungkin jadi tak. Ada sih. Aya. Tapi mohon keseriusannya. Mohon keadilannya. Yes. Curhat dari saya karena ini sudah burit. Kamu teteh ieu nya namun kayak lamun marane hayang disebutkan atau mun ngaranna disebutkan kumaha rek kumaha nurutan teteh ieu pertanyaan mana di curhatan mana henteu sugan bersependapat di urangnya kirimkeun wae lah ke Instagram aya di deskripsi. Dukung terus channel ieu supaya mararaneh nu di luar. Jadi luar wae di kajero. Ya. Asli. Dukunglah terus channel ieu dengan cara klik subscribe, share, jangan tong bawa aktifkeun loncengna supaya komentar supaya mana teu ketinggalan video-video terbaru. Sudah duanya. Lamun perlu komen. Ada orang ge butuh komentar ieu. Naon anu kurang cenah ieu goblok cenah sia mah. Ieu mah kurang ya ieu na ieu. Bisa engke kurang diteladani lah. Yo, see you next time. Abisan san.
Abi pesak. Bisa gabut. Abi oleng.